Ker corona mah kaleuweung we. Nah. Senior. Para senior. Aduh. Pecina ulah sing kitu. Kesehatan. Aduh, dengkul ya. Asok senti bobot ul. Para pemain senior. Senior sama ya, nyambut. Keur nyambut. Nah, senior mah ya pemisan. Gimana ge? Wah, aya nu gedean ya naon. Ih, aya kabolok sok. Bisa bonek. Bater buka barang ada nya. Padahal dia sih mah dua ge kuat tuh kan. Kuat. Kada nyaman. Yang besi iya. Tinggal ngilik kan. Mucuh nak bawa pilu. Tinggal ngilik ya sama YouTube Kang. Berkat bukan YouTube. Hei, kereleng. Barang HD. Saya dulu, hei. Atau tadi, iya, belum nyata mana, dik? Enggak, sepukul gen. Hah? Enggak, ku balsam ku segala rupa. Oh, itu? Bener, dindi. Jali nempol. Baru saja. Kecil tadi, ya? Jero din. Akara ribut tuh. Hah? Oh, aing lamun cenah teu geus kaserang kamari gagal. Untung mah baru serius eta. Cek poin lawan. Ih, gawe teh sak make capek bae make barang ya. Wih, mantap.